Aduh. Tenang euy Deka euy. Eueuh euy. Anu nuturkeun teh Deka. Aduh, anjir. Sia rek ka mana? Ulin. Eh, ka mana nuturkeun? Heeh. Aduh, aing bingung aing kudu kumaha ieu. Aing pasti Deka aing jajan ieu mah. Anu mah moal jajan moal ek nuturkeun hungkul we. Ah, nu balik nu puguh mah engke sok enta jajan. Moal ah aya mah suwer. Heuh he gae atuh rek ngilu mangan wayahna kudu balik heula. Ek naon balik heula? Cokot topi eta beungeut bisi hejo. Heg ah ek nyokot topina. Heuh he kuat tungguan di dieu nya. Najis teuing. Kudu nungguan mah. Kajating aing ah kabur reken bae. Geucer we jeung saha eta mah sok jajan ah. Eh, boga lanceuk teh tolol ningakeun geuningan. Ah, naon maksud ningakeun uing? Da atuh ngalilakeun Sujang maneh teh. Sagedeung urang teh nyokot topi teh ah, manya lila. Ah, maneh mah lelet we. Puguh teh gurung gusu yang ngalanu kieu uing mah. Ah, uing hayang jajan. Pokona mah ah ningakeun uing bieu. Tuh, masih anjir. Ongkoh tadi teh moal hayang jajan. Atuh teh saha ningakeun uing? Ah, loba ngomong maneh mah ieu ngurang mah daripada jajan nu kieu tah ngurang mah dahar. Leg. Lah, leg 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 leg. Wah, atuh ieu teh naon ah, asup pangset. Ah, loba gandeng ieu teh ubar teu beuki jajan anu maneh teh jajan wae. Geus atuh ah ieu teh cangkel ah. Ai saria kenal riweuh-riweuh deh. Gandeng sia deung, sia pipilueun? Hor je ka aing, da uing kur nanya hungkul. Heueuh, tak ku sabab nanya na tah eta mah tak pikeuheuleun. Santaikeun atuh ngomongna euy. Geus lah ulah ngalanu kitu, ayeuna urang ulin ka si Toto. Ayo, gaj. Si Ken mangelakeun, buru Ken ka dieu ngelakeun. Sabar atuh Mang Gabug, itu panas. Heuh, ku panasna burukeun, punuk hideung ya kita. Atuh heueuh. Buru atuh buru. Buru, ai si Toto ka itu buru. Ken kan Ken. Ai lakeun si teh buru. Eh, sia ge diburuan. Tuh eta mah buru. Si Gabug apa lain tuh teh? Bug, asa ulah kitu kayak ulah teh. Dukung-dukung kayak mah. Eh, naon sia buru ka dieu angguran mah? Eta aing nempo di jauhan di bah ditu, sia ngadegung-degung eta bocil. Sia ngarana sia lain kitu ngawarah budak mah. Kumaha atuh? Awara budak teh teu ngarti aing ge. Kieu eta Gabug, ai sia ku aing contohan aing berpengalaman mendidik bocil mah. Kieu carana. Heuh, kumaha atuh sok ngadidik budak teh? Contohan? Kieu Gabug ngawarah bocil mah. Dieu sia, deudeung. Sia lain deudeuh kitu kehed kieu tah. Tah. Kitu sia. Hiji di sia dikeurikeun. Ka dieu sia. Ah, nah, kitu sia ngawarah bocil teh. Naon dung sia. Eh, sia nona sabu ke karunya itu anak batur. Heuh, puguh ku anak baturna sia. Kagok asa ngawarah ngadegung-degung mah geus kitukeun. Geus tah, eh katongoh aing ah, ayu ah. Ah, akan tah sia. Hudang sia. Eh, karena yang teh heula karunya ieu barudak ayo loro ujang ujang ujang. Ujang aduh karunya ngalanya teu cereuh sabu mah kieu. Buru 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 udang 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 roh udang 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 udang. Itu. Itu. Tuh nya karena buhan deui budak teh. Aduh, sia Gabug nanaonan, aduh aing nyeri dua kali ieu. Heuh atuh ayo burukeun lah panas teu kuat ieu buru ah. Ayo, ayo ini tah kasih tau buru lah. Tuh sabu geus yang teh heula tuh. Buru Gabug sia lila kehed lah. Ayo buru ah. Nyeri euy. Eh, satu ewanya euy di mana euy? Ayo kita minum deh euy. Us ya. To. Ewo. Mana budak teh euy? To. Gua mau Eh, teh mah. ka aing. Ih, sia sia. Hayo nutur aing. We geus tak jauh teh heh. Arek ulin ka si Toto ge sarua. Ah. Loba beban we Toto teh. Ini minta minum ka ditu euy. Lah tuh ngetar minum we tuh sekalian. Ini sama es ning. Bawa aja. Haus euy. Toto. To. Oh, saha? Kamar meureun tah? Dung, jangan dong, iya dong, apa dong? Kehed mah kalah molor. Ilang ku aing pedes ah. Naon cenah eta teh? Cungur sia dedeung sia teh ngajailan aing sare. Eh sia dedeung nanaonan aing keur sare diganggu tinganan. Goblok teh. Eh ka mana maneh? Haja rek ulin ka dieu. Rek naon maneh ulin biasana ge tara. Gawe nuturkeun barudak. Heuh nya saha barudakna teh nuturkeun teh? Si SB jeung si SG. Sing balik atuh si teh dedeung bangus teh cobakeun saha si SG jeung si SB teh? Anu hiji nu genut, nu hiji punukna hideung. Oh, si gabung lin anu punukna hideung nih jeung si Sabuy nu beuteungna bureut teh. Eh hayu lah sampereun deh. Tah si Totona keluar, boy. Oh, geus kaluarnya. Eh, keluar sina. Tok, Oh, bro, tok. keluar geus teh. Kabur keluar geus beurang. Oh, iya nya si SB jeung si SG si punuk hideung jeung si beuteung bureut teh. Iya, anjir eta kadek cek saha teh cek saha? Tuh, cek si Dadang. Wah, dedeung. Dadang anjing sih dia ngomong gitu dah. Naon jadi nyalahkeun ka uing? Eh, pancek maneh Dadang disingkat geuningan ngomongna ka uing. Oh, hampura atuh, da sugan teh mah teh geus nyaho. Ieu aing nu arep ka mana nya euy. Kalapa ieu penek teuing ieu. Tah, ieu ku aing teh. Ah, ieu maksud teh, ieu mah. Tahu nih ka magrib meureun aing nu arep teh. Ngopat ieu euy. Barudak ka mana di euy, teu mantuan euceu. Euy, euceu euy. Naon nya? Ah, samperkeun ya. Barudak kemana di? Pandari. Wah, atuh bi tungan boy tong ngakeun. Eh, buru atuh gabung sia teh. Oh, heuh atuh siga nae udud euy. Cuk, ayo ieu tah keur naon? Naon sabuy? Eh ketemu aing keur naon? Keur kieu lah, coba tanya dengan sia mah. Saya ke mana? Ah ka dieu we ceu urang mah ngadon geuning katepon teh loba minuman, moal bako, udud. Ngadon urang betong cuk. Weh gae jeung barudak mah asa geus beakeun eta tah minuman jeung udud jeung bako heuh. Bae sok we ngiluan mah. Ah, asik euy. Menang rokok gratis euy. Bako. Heeh, bener. Rokona ge. Ah, sia mah karena semangat kan nu kitu mah. Semangat atuh kan nu gratis kieu mah we. Nah, aja eta mah. Nu teh ku eta teh ku patik lain ku bedog. Eh, puguhkeun to bedog euceu teh aya nu madog ganti we teh ku patik. Iya tuh. Hese teh euceu teh nu wara teh ceu atuh bantuan ka dieu. Ah, hoream ceu deh kajeun ting nyiapkeun ieu we kajeun nyiapkeun rokok jeung minuman. Heeh, bener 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 bener. Cungur sia tah toha teh kali teh ngadomeakeun jeung ieu nya bantuan-bantuan atuh aing teh. Sia ge sarua gabung. Aduh to deh kah bug. Si euceu asa greseng kitu deh kah. Por-porna ngambek ka dieu mah euy. Pane pangwana geuningan ka maraneh teh. Ya mantap kah. Teu kuat teh waduh. Bebeakeun ah tah minuman jeung maneh. Bugeuh. Digalak-galakan tah ku ceuis maneh sabodo. Eh, si Kehen mah karek mantok tok ngalikeun nya kalakuan teh nya. Oh, aing sabuy mah kitu deh kah. Ah, tapi kan bae lah, urang ieu seubeuh ieu kan bae carekan mah. Jelema nya. Heeh, kan bae, kan bae. Cuk, kade tah si gabug jeung si Toto mah sok meakeun eta, sok meakeun minuman jeung udud tah. Kade nya awas nya. Urang mah teu meakeun ceu, teu nyaho naon. Eh. Bu, sia ka mana kehed? Ieu pa ieu tah minuman aya keneh ieu jeung udud. Tok. Bug aya si Sabuy ka mana? Teu pamitan ka euceu. Ah, teuing ceu bi titah meakeun we nya toh nya, titah meakeun ieu. Heeh. Cungur sia gabug ah. Si Sabuy mah tara kitu, tara ngomong kitu ah meureun di dinya we jeung Toto yang meakeun minuman euceu teh jeung segala rupana eta. Teuing ceu da titah Sabuy deh bi teh. Urang ge teh nyaho. Mending keneh kitu nya, tiba cicing tadi neluk udud jeung minuman selangan ieu lah. Euceu teh capek, haus ya yang udud ye. Buru, capek euceu mah. Heuh hek atuh euceu heula nya. Buru capek euceu teh ah selangan coba lah. Heuh sok atuh kumaha lah. Haus ieu teh. Saya kemana deui? Kade heula, kade heula, kade. Ek naon? Heuh kade heula we cicing lah buru sok minum lah. Tuh si gabug ge kemana ye? Teuing atuh ceu, uing mah teu nyaho naon da. Udah kitu sia mah tuh. Kok teu fokus ka sasaha? Udud ngeluk we jeung minum sia mah. Naon teh ceu make nyalakeun ka aing sia mah. Aing mah teu nyaho naon tadi ge cicing nginum mereka ah nu ngeunah. Atuh lah dibeakeun euy minum euceu teh. Aing menta tuh haus. Heula atuh ceu karek nginum ieu teh. Udud tinggal dua deui, bagot dia sabungkus teh. Menang nganyuk kitu euceuk teh segala rupa ieu teh, ieu teh nyewa ieu teh. Korek mana, Deung? Tuh, ari si gabung teh ka mana meuli teuing teh kah? Kesel ieu. Teu pira teh pang selangkeun teh kah? Tur teh kah? Ya, Cek. Naon sia gabung? Eta lain. Naon? Eta cek eta teh. Cungur sia gabung. Lain lagi patut. Sangal atuh. Selangan itu pagawean euceuk. Hoream anyut selang mah deh kan. Ada euceuk aja lah. Bang, selangan kan eh selangan. Oh, banyak mangga selangan. Euceuk kurang naon sia geus diududan geus di kopian geus di minuman. Ah, toto we tuh di tanah. Eh tidak tidak teu bener sia mah. Eh, toto tuh. Bayar lieur aing. Ah, cungur sia ah naon jeung selang ini? Selangan tuh gawe buru. Ah, wegah balik aing ah. Tuh, man tuh. Ah, naonan. Tuh kitu gini dulu sia mah. Cuma baturan. Naon teh, Ceuk? Murang bareng ka uing maneh mah, Ceuk. Lain nek burang bareng ka maneh atuh euy, kan kesel we atuh euceuk mah. Tidak pangkeselangkeun, karena mere selang. Sabar, Cek, sabar, Cek. Cungur sia saha sih sia teh? Hah? Sia itu udah gawe, sia gawe jung. Mung ah. Ah, tuh mending sia gawe buru lah, selangan euceuk lah. Mah balik jeung si gabung mah. Eh, itulah, Cek. Ah, buru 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 ulah lila ulah lila. Nah, kitu atuh nu kieu tah. Naon sih anu si gabung tinganan. Sok, kumaha tah? Ya lah, Ceuk, sia teh sabar coba keun saeutik mah. Tuh aing nginum. Tadi teh cek si Ucu teh di selangan. Bener gorengannya. Tuh, tuh. Ah, nikmat euy. Itu si Toto keur nyelangan. Abang gue tidak gue panan. Tapi nyelangan asa beda. Beda di mana Ujang aya maneh dak kitu atuh nyelangan mah ieu maneh. Heuh, tempo heula atuh Cek, ulah nginum wae. Tempo atuh Cek tuh. Ah, cungur tuh siapa sama aku si gabuk sama. Naon pan Ceuk sia tadi teh nitah nyelangan ka aing teh. Ya gitu maksudnya cek aing astagfirullahaladzim. Nah, tuh kudu dikumakeun teh Ceuk nu bener we teh. Lagi apa tuh? Kita balik dengan di tadi selangan eta tangkalan aing di eta teh di luar teh. Landi lah. Naon teh? Dikumakeun atuh. Kieu keun tah, cacing di dieu. Cing, dieu celana ku aing, kieu Aisyah kana nyelangan tah. Bisa cungur sama. Eta. Cing. Terus siapa tak bener aku si gabung, untungna sia teu kabur anjing ah. Nyelangan gawe Asia, aing nyelangan eta, sia teh cicing, cing. Oh, kabener.